Assalamualaikum, Sampurasun, Sim Kuring Dika Nugraha, Putra Almarhum Dono Eka Supriyadi. Wilujeng nyaksani channelna Nana Angga Rasa, di mana channelna seueur pisan budaya-budaya Sunda, utamina wayang golek. Tong hilap di subrek, di like, di komen, sarang dibagikeun. Urang budayakeun deui budaya-budaya Sunda. Hatur nuhun, Sampurasun. Gening lain nu hideung kalakan nu koneng thank you.
rancak marah kelapan yang ribu laras angulun
sunat padala sunuma mi padahi jika ukur Ayah,
Raden Ayah Cuk. Wayang marup pegambaran maling. Bagasing Allah, enu sufi kula dalam masih. Dalam sejangawitan muruang angkop karawitan dunungan leres sumangga urang Bandungan sumangga urang Bandungan Sekara pangiring jatun, ayo, ayo, digawe lamaran. Urwa gelaring cerita nyebat asma nu kawasa. Ulas asik kamalukna, kamalukna. Sadaya uji nu Gusti Pangeran numur beng alam numur beng alam asih nu ngawasan
kebanggaan orang si asa kejauh Gusti abdi nyembah muka Gusti abdi neda pitutur pitulunga turep pitulunga mugi Gusti nyubadanan ka abdi-abdi sadaya dina jalan nu sampurna nyata jalan jalma-jalma nu nampi anugrah nikmat nampi anugerah nikmat sumejaknya lindung ka Gusti nu Maha Suci Allah laras kulan dina mangpirang-pirang godaan setan anu dilaknat walah edas bismillah nu jadi panuntun catur mangrupa gapura carita agungna nu maha aya laras pujina nu disanggakeun ka Rabbul Ijati nu jadi pamatri diri pujana ka kersa nu maha kawasa nu ngawujud mustika rasa walah enas baris mipit jati nu kasungsi tali paranti bihari nu matri tepi kakiwari nalutur catur karuhun kapungkur naratas mapai tapak lenjeran carita jalma baheula walah laras kulan nu mawa carita rineka sastra turuk binuh kupatua ngawujud bokor lalakon anu reueus dipi ambon turuk binuh kutetekon sampeur nu pandirieun guar nu cam nyahuun udagan nu pangtukangna walah laras kulan kacatur hiji pertapan tempat suci katelah Setia Karti tempat mujas medirsi sumuhun kulan laras nyucikeun ati ras kadiri lir nu keur nyungsi ridona Gusti laras tempat tapa pandita santana gopta di deheusan hingkang putra Dewi Linggasari anu santun mun mitutur somea hade kasemah sopan dina masamoan laras edas raup putu kakasih Bambang Dasa wali kerama nu ajrih nampi ka asih leah malah mangsa nerima sabda pandita padumukan wiku nu husu tapakur diriung kutang tung gunung diharudum pinuh halimun nyanding talaga nu canembrang herang ngagenclang
dipapaes ku kembang-kembang nu meujehna nyambuang di taman lir nu ngajak balaka ka mantenna. Curcor cai kahuripan walatra nyiram tatanen nu ngemplok hejo paslang jeung pare nu meujehna umbiang. Dang daunan jeung kalakai lir nu gugupai ngajak nyawang kaendahan alam anu pinuh kakayon sabudeureunana. Matak petatumanina panonoban jalma-jalma nu kuliga. Sangkan tandang nemonan beurang jempling indit kapeting-ting trimpinanggi jeung kawening. Walagri kapi ati kusaban diri kapagjaan kapi cangcam kumaringkang hirup cucung kapi catur kusakur tangku. Gending tandana gending gending nganu ngandung pepeling lenyep panen kenu nyaring eling kanu maha wening. Badaya numungkas murwa panjelang carita wayang dipilih gending hariring sangkan diri jadi eling kanu maha wening. Lagu batar rubuh dipebut. Thank you.
Menarepat rehenye balik kancian lesubah rambah hendingap awal natari karuk menarepat rehen balik ancan sobat ramah hening apa warna karik karung mutia aras iya malah nila baperan ngapak kertun cengnian muntemi inten muntemi inten dikoburanyan mancia wenten surya kantun cengnian Darang
kene indra kene sigra datan kawarni sigra warawoko siap gelis kang kapi warti enggal anu kacarita ngawiyo saken wontening salebeting pertapan setia kartik kasondong lenggak ingin pring wulung wiku kang linuhung resik kang suki kuk pangarati pandita anu loba pangabisa asa silip pandita santanagup dan hingkang putri anu gelis kawanti-wanti enda daya tanding kakasih Dewi Linggasari anu istu kayaan lunggu amput timpuan kalayan hingkang kutupan jenengan Raden Bang-Bang Dasa wali kerama anu ajri nampi kasih lea malam mangsa menerima sabda sang pandita ngendika sang pandita alon dari dapinuh wiwa deduh kasih gelis anak ing cimat awak ing ngepang leler asihna nu maha suci oke hidup incu eyang Bang-Bang Dasa wali kerama hegera diuk bager sing tumanina barijeng saperti sing sugema saperti kasugemaan ama peting ieu sanajan barijeng tibang dibayar saparo calik gelis jimat herang mencrang donto denok kaulan nunama sumangga putra panjenengan Linggasari nyangakeun sembah bakti kahonjuk dampal salira kaulan nunama tiluhur sausap rambut tihandap saibas dampal hapunten anu kasuhun bilihna putra linggi tebih tina utami sembah sampurna kasangakeun kanggo sera ama kaulan deudeuh anak linggi randa anak teh ini cukula kaulan ngeyang putup panjenengan Bang-Bang Dasa wali kerama ngaturakan sembah pang bakti kahonjok dampal serak kesajeng eyang roh kesajeng ibu kaulan bok mananten putup panjenengan lingi di payunan eyang mewa ibu kirang tata titi duduga prayoga tindak anduk kuda negara mugia eyang mewa ibu tiasa ngahapunten karena sering kelepatan putup panjenengan tur pang dua ditedak ke putup panjenengan kaulanun eluh capeta ga eta da bapak anak itu sih dedeh anaking laras anak ama oge incu eyang si kasep bintangna lah di pasir jengkol mah jauh jeung anak si sohid mah pang kasep nanyulan nya dedeh hidup ulas semelang galih salawasna ama bakal naurkeun doa kajatmu maha kawasa sangkan hidup anaking gelis
najan bari jeung randa oge. Ye. Oge hidup incu Eyang Bambang Dasa Walikrama. Perkara pangampura teu kudu dipenta da kawajiban nu jadi kolot. Ari eta naon sing kalentrang wae di dapur? Goreng sangu keje goreng pula. Meni lapar aing. Jeung pangrasa Eyang tiba heula nepikeun ka ayeuna can pernah anak atawa incu nyeun perkara nu matak tideuhana hate nu jadi kolot. Leres. Istu hidup geus biksa ngaraksa ngajaga ngaran kolot ngaran daerah oge ngaran turunan memang bener perilaku manusia bakal mawa kapuhu leungeun kolot kangaran daerah oge kangaran turunan seperti contoh kieu kumaha saya ari itu urang mana awewe teh geulis-geulis teuing. Rambutna galing muntang taerna teja menterangan amis cauna mejena turun halisna ngejeler pae panon curuleg jeli lamun ngareret kabeh lalaki mata kapelet pangambung mancung kuwung-kuwungan lambena jeruk sapasi waos teh beres ngaredes ngeplak bodas cahayaan sarena ge tarangelai. Aya pamajikan aing. Angkatna endog sapotong tak-takna naraju emas pinareup mejena nyengseung cangkeng leutik campereunik bitis ngajantung sajak si ari mapah ngagalebot ka dia macan tenangan teu jiga pamajikan tukang kendang leumpangna egang. Egang benten lah. Ya. Ngagegot. Lain egang urut bisul balik sesa ti Arab digawe. Hari itu putri ti mendi gelis tak kawanti-wanti lamun imut ngagelenyu menireus ari ceuk nu nyahuan teh mangjawabkeun harkapan eta mah urang pajero. Urang pajero harkapan eta mah urang pasir jengkol mini goreng ngaran lembur teh pasir jengkol. Nu kitu teh yuni bau nu kitu teh. Tapi da leungeun mah nu bau-bau. Nya. Bedo nu bau mah. Tu hari itu budak lalaki ngora kasep deui pinter. Soleh. Soleh bageur kasep teh someah. Meni pikareuseun pamenteuna ge meni percis dalang Eka. Ari dalang Eka mah kasep ti bareto kumaha bapa belegug sia teh. Dalang Yaya sagala kararasep si Deden adina oge kasep. Ganteng ngan kitu sok anyari pamajikan. Lain bangor nu kitu mah kreatif. Ari nu ceuk nyahun teh mangjawabkeun harkapan putrana bapa adong. Eta aresna. Sugan we ditambahan isuk-isuk. Tu ari itu tu budak awewe keur goreng teh ngeteng deui. Dibere duit salawe dek nyangkere di luhur bale. Salundang salindung mawa lalaki dibayar 1000 ngajak ka luhur kasur saketip ukur dijepit sampai radek ngadengkang urang mana teteh harta eta ge pan urang pasir jengkol
Jadi jelas cindakna prilaku hiji manusia bakal mawa kapuh leungeun kolot kangaran daerah oge kangaran turunan numatak sok aya jalma nyebutkeun si eta mah sugan can meunang hidayah. Yeah. Padahal hidayah moal datang sorangan mun ku urang teu diondang matak katidasalana mun jalma sok nyebutkeun can meunang hidayah meureun eta jelema. Bener moal datang mun teu hayang, pinter moal datang mun teu diondang ku diajar, cageur moal datang mun teu diondang ku pantrang, panggungan moal datang mun teu alus pagawean jeung lega hubungan keun weh dibayar saparoge peuting ieu mah. Asal loba panggungan weh murah-murah oge. Kege katutup kunu sejer. Nya. Manjangkeun baraya. Janji mere rokok hidin kalakan beut koneng. Bang mere udut mun diomong siapa. Aing butuh keneh keur mitoha aing dagang. Hidayah teh dibagi 5 kasep. Dau leres kau nama hiji-hijina hiji hidayah ilhami cek basa aya nama insting nu kadua hidayah hawasi nya eta indra lain indra anak Kang Hari lain nu katilu hidayah akli akal, nu kaopat hidayah adian agama, nu kalima hidayah taufik. Ari hidayah ilhami insting, contoh bogoh teu diajar ge panbarisa sorangan padahal eueuh sakolana. Jol bisa. Nya. Jol gaceng weh. Aduh siap merean anak anu jelas kaceuli aing teh gerak ari aing mah ceuli lentahun teu kaop nempo domba nyengir lamun lapar hayang dahar lamun tunduh hayang hees awas ya hees ku aing biasana mah sinden jam 11 geus ngareluk we sugan aing teh ngeluk wirid nundutan ari hidayah hawasi anu disebut indra tea contoh panon moal pahili warna najan panon tinggal hiji celi moal pahili sora oh sora dalang hendi apa oh sora dalang yaya apa oh iya sora malaikat apa kerbena wayang irung moal pahili ambuan beda moal pahili bau tarasi jeung bau kadu. Dupi anu katilu kun eyang ulah heureuy wae ah beli panjakeun nopeng ka ulah nama. Beli panjakeun ngarasak pakem sareng tetekon ka ulah nu. Bae ah. Teu kitu lagi dalang-dalang nyerebut pakem jeung tetekon mah geus salalah truk. Ya. Geus garering geus karolot geus berau taneuh. Contoh ayeuna hidayah akli teh nu kumaha ayeuna listrik son jeung kamajuan teknologi sejena nepikeun ka aya hiji kendaraan bisa nepi ka Apollo ku ayeuna naon ku ayeuna akal ku mikir
Pantes dina Al-Qur'an nepi ka 836 ayat nitah manusia supaya daek ngagunakeun akalna. Apala taqilun, apala ta'lamun, apala ta'surun. Nepikeun kaya hadis nerangkeun tapakaru sa'atin khairun min ibadati sitina sanatan. Mikir sajam leuwih utama tibatan ibadah 60 tahun. Walah ieu leres. Ari hidayah adian teh agama. Agama turun ke alam dunia pikeun nuntun manusia supaya hirupna bener di dunia, selamat di akhirat. Leres. Nya. Ngajak manusia tina bodoh, kena pinter, tina lemah, kena kuat, tina salah, kena bener, jeung rea rea duit. Ya, kasimpulan anak agama teh jadi tuntunan lain tuntutan. Nah, eta. Ya, semua. Nu matak mun ngahijikeun Islam ku pikih moal bisa ngahiji parasea wae. Si itu make kunut si ieu henteu pasea. Moal teu dogdag wae sabab masing-masing madhab jeung paham kumaha atuh cara ngahijikeunna ku tauhid balik deui we ka syahadat. Nya. Duh leres pangandika kaula nu nya. Nya ari hidayah taufik atawa pitulung hidayah anu langsung dibere ku pangeran tanpa ngaliwatan perantara. Jorojoi dina hate. Nya. Dina ati kumpulan. Ade ayeuna tah kasep. Ieu indung hidep. Indung anu ngandung 8 bulan indung ngakandung naha aral henteu? Nya. Eueuh kecap kapok memang ari keur ngajuru mah loba kaum ibu di pasir jengkol keur ngajuru mah jerit jerit cadu aing kudu. Naon? Ngaulayanan deui ka hayang salaki. Tempo we geus ngajuru can ge 40 poe geus noelan ka salakina aa datos tuus. Kudeg deg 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 kodo ilmu susu nya kula. Megang sing deui. Nya. Di mana jabang bayi gubrak ke alam dunya indung ngecelakeun cai mata naha cai mata aral lain dumeku ngarasa bunga sabab anugrah tinu maha kawasa geus aya di hareupeunana. Amanah ieu teh kade amanah. Anu tanda uru eta budak teh bisa nyenangkeun malah aya budak anu ngalawan ka kolotna malah nganggap saingan ka kolotna. Babuk sia nya nuduh ka aing. Untung nyengir sia Deden ah. Bapak merenan nya molohok ke bapak nama da indung nempo anak gering indung milu gering nya. Bapak nama di pos ronda neangan deui randa malah geus ngajentrekeun aya dina katerangan sing saha manusa anu duraka ti indung jeung ti bapana moal dihampura ku nu maha kawasa lamun indung bapana teu ngahampura leuwih ti heula.
nu mataku pangeran pin ka di amanat-amanatkeun sing kade laku lampah ka indung, sing kade laku lampah ka bapa, najan indung jiga nu burung, bapa jiga nu edan, omat ulah rek dilawan ka indung urang porok-porok nu ngabentak cacakan nyebut ih mak mah geus dosa kitu ceuk katerangan oke okay. Bapa tangkana darajat lamun urang hayang jembar di alam dunya ulah munjung ka gunung ulah muja ka sagara punjung nu maha agung disake dengan penta doa anu jadi indung lamun urang hayang jembar ulah muja ka sagara puja nu maha kawasa disake dengan penta doa anu jadi bapa harasa aing ngalawan tilu bulan eueuh panggungan bea ka imah-imah si dede nganjengir ya nempo aing bea ka pamajikan pamajikan Jawa kuat sengklek pae untungna we gamelan goleksion mah teu kajual untung we ngan diwadalkeun ku si Bagu. Saya bergeledek kuat tutung. Nah, untuk teh. Kunaon? Ih budak teh. Kunaon plu? Ketaji kurang sip aki tadi kenaan masalah pangerti ku hidayah kau lalun eyang. Kebita ku cerita eyang ngenaan bakal hirup putra di alam dunia dengan kebiasa putra pendakan naon artinya hirup. Ye ogohan cu aing teh. Tapi nalika eyang meningatkan singkade laku lampak ka indung singkade laku lampak ka bapa da pugu indung mah aya di payuleun ibu hapunten putra panjenengan tapi perkawis pun bapa eyang diwangi putra lahir ka ieu bumi dugi ka kayeuna mangsa dewasa putra teh acan terang di rupa bapa saha atuh saresna pun bapa teh eyang upami teh pun bapa masih kene jumeneng di mana ayeuna linggihna upami pun bapa parantos ngantungkeun ieu dunya di mana di makam kenana putra hayang nyekar ka makam eyang. Hanjak kala aing ngomong kitu. Jadi we kasuwan. Wartos sih. Alah aing mah. Nu kieu meureun disebut tamiang meulit kahuntu teh. Enggak wartos keun ya wartos keun sah ataupun bapa anu ngayoga putra gelar ka alam dunya maha aing nya nu kieu lir ibarat ngadahar buah si malakama di dahar pae indung teu di dahar pae bapa tapi darajat teu ngadahar buah si malakama ge parae indung bapa tengken. Urang dongeng ya. Cika.
Urang dongeng aya sajarah baheula kieu dongeng teh. Lajeng. Weku Kang Linong Resi Kang Soge kupangati narata sajarah anu natrat mangsa sajarah Ramayana. Pamedal lumaku. Catur kapungkur mapai tapak rundayan sajarah baheula. Baheula aya hiji nagara subur makmur gemari paloh cinawi teu kurang sandang jeung pangan. Di kawasa ku Prabu Rahwana Prabu Dasamuka hiji raja nu sakti Mandraguna. Hiji mangsa Rahwana. Miwat hiji Wanoja istri gelis kawanti-wanti putri Mantili. Nu parantos lahir Rabi sareng Raden Regawa atawa Raden Rama Wijaya. Anu antukna numutkeun catur Rahwana mangsa miwat sang Sudewi Sinta di udag-udag nyatana ku Rama Wijaya. Jelob anjelob Rahwana mangsa harita kahiji pertapan anu sebat pertapan Setyakarti. Mangsa Rahwana lebet ka eta pertapan aya hiji putri putra Sang Resi anu geulis kawanti-wanti. Tapi dasar Rahwana najan nyawa aya dina cukang palastra nempu ping-ping anu herang mah nafsuna ngagugudu. Dewasa nahan rasa nu pagaliwota antukna Rahwana milampa perkara nu teu munasabah. Wanoja anu katelah Sang Sudewi Linggasari digadabak kahormatan lana pamedale pun lumaku Sang Rahwana. Jadi Dewi Sinta aya awewe anu sejen gelisna teu jauh-jauh teuing. Anger sarita Linggasari ulah risi ulah rempang tangtu akang tanggung jawab kana naon rupa nu geus dilampi-lampah ku diri akang ayeuna geulis. Hidup bakal dijadikeun pamajikan akang anu ka 43 ieu. Bikayung
Mudah-mudahan akan salametina panaragal Nasir Rama Wijaya. Nupa majikan nana nupa telah Dewi Sinta geus di paling ku diri akan nyelawang. Ayo nyayun dirina nyancam-ngancam akan bakal dialanya. Iya Rahwana, ulas sambat kanet ampram pusaka kolak Gua Wijaya. Ya Tuhan, kurang ajar. Gerat tampanan pusaka kolak Gua Wijaya. Ih, kulah. Andika geus milampah perkara umatak nyuga kana rasa kaula. Sinta di mana geulis? Mudah-mudahan weh hidup masih kene suci kayaan diri teu kagadabah Rahwana. Rahwana. Menyiksa aing teh teman-teman teh aing. Tancapkeun atuh naon hese na kitu tah. Goblok-goblok teh aing atuh ari gaji hayang gede sia teh. Aing meni ripu. Aduh. Tah. Kitu nya kitu lalakon baheula. Leres. Jadi Rahwana teh Raja Alengka nu geus maling pamajikanna Rama Wijaya eyang. Kurang ajar. Nah aya keneh manusana seperti Rahwana putra Panem Bambang geus sawalik Rama nu bakal jangge eta mah edong. Ih, adatna teh kaos Mbah Gede ge baheula cing. Dongeng. Jolak suai malah. Pas gitu budak teh goreng adat teh. Gaulna sih jeung urang anjun wae. Dongeng. Sakitu nyawa aya dina tungtung panah. Barang asup teh ka hiji pertapan, ih dekar we dikeureuyeuh. Kurang ajar. Jadi wanoja anu aya di pertapan eta digadabak kahormatanana. Nah aya keneh manusana yang dongeng. Aduh aing meni capek lah. Atuh gue kaluhur teh atuh. Beas-beas kue-kue biasa weh. Tah eta Rahwana gagah Rahwana teh kabita kagahanana mah kabita kapinteranna ngan eta ngurus tunjungna wanoja nu aya di pertapan digadabak kahormatanana. Aduh tetua teu dosa karunya euy eta ya. Loba tapak na Rahwana mah alus keneh Rahwana mah tibatan si Rasman. Rahwana mah sok dikawin si Rasman mah nu gelo ge di pandian. Majarkeun teh cenah teu bisa nyieun. Kit tah Rahwana clear bener-bener
barang nu curaos kunem catruwi ku Kang Linuhung Resi Kang Sugi ku pangarti pandita anu loba pangabisa. Naon anu kumalayang di awang-awang mulih ingkang ganawi ati mangprung dasaluhureun gunung. Inggih. Kejabinipun nyata Sukma Prabu Rahwana nu kumalayang jog anjog nyata kahiji tempat nu baheula kungsi Prabu Rahwana ngancik di eta tempat. Nuka telah sarakan pertapan Setyakarati anu dina mangsa hari eta Prabu Rahwana mati dekat tampi ku bumi ajal dekat tarima ku alam kakak layangan di awang-awang sabab hirup lamokot kudusa gitu nung kencat urangna. Sukma sukma medala saking ragam sukma nerai layang layang saking ragane sukma nira layang-layang soleh rasa lawa rasa saleh bawa rasa. Abdi ampun teu kuat nandangan nana horeng ieu nya rasana jalma nu awuntah mangsa kumelara di alam dunya. Teu ngawaro ka papatah anu lian mung pangatina aturan teu bisa misakeun mana bener mana salah. Tunggul dirarup catang dirempak nepikeun kaancur-ancuran beak harata beak kabanda dunya sakabeh anu aya kabaraya baraya teu nyesa hiji-hiji aja. Duh Gusti kula ampun teu kuat nandanganna rumasa hirup pinuh ku dosa mati teka tampi ku bumi ajal kula teka tarima ku Allah. Panas kapanasan hujan kahujanan taya tempat panyelindungan negara diri kula sorangan. Aduh tobat kula ampun teu kuat nandangan nana duh. Kerasa ayeuna kadung. Kerasa ayeuna anjeun ka baheula teu kaup nempo pamajikan batur geulis main engkong wae. Teu kaup nempo batur beungar main di rorod wae. Mana orang benar cuk cerita jalma nu ngarti karena perkara agama. Mumpung hirup di alam dunia gancang gerak tobat geus perlayama urang teh teu bisa tobat mangsa balik ka alam akhir iwal tanggung jawab kana kalakuan di alam dunia. Duh Gusti teu saeutik nyatana dulur-dulur anu mati ngabelaan kahayang kaula mikahayang kawanoja anu geus teu boga istu nyata kahayangna teu boga ka era kaula. Teu paduli eta istri geus boga salaki dipalingan ku kaula nepikeun ka salakina apruk-aprukan edan-edanna. Rasa ayeuna kaduhung paingan atuh paingan hanjak altara ti heula
anjak ati heula manungtun munding. Rasaan aing wau ieu tempat. Asa-asa pernah lah. Asa-asa geus apal ati. Ya aki-aki asa wau aing. Wau ulah. Cia. Mitoha. Mitoha aing nu baheula nganter-nganter pamajikanna dagang kue di pasar. Buset. Popotongan aing. Ari geus jadi randama sagala dipake teu cara keur imah-imah jeung kaula. Yeuh awakna ge bau goreng bawang. Make baju henteu matut bari jeung buuk kusut yeuh pika cita. Ari geus jadi randama sagala dipake beuki gelis beuki bohai. Allah pinapsueun ieu gelis omat ulah rek kawin deui nyacu. Lamun kawin deui maneh kanyahoan keur sare jeung salakina. Salakina ku aing bakal dicekek ieu. Bakal dicekek. Iyo aya laki kasep pisan bawa buah ieu ka bobohna ari keur imah-imah mah jeung aing useut teh ngan awak nage kesana teh meuni bau teh jiga pembantu aing baheula. Ingat waktu keur kukudaan. Et meni bau. Ari geus jadi randa mah obat teuing bohai. Tapi teh mun wae. Baheula mah keur imah-imah jeung aing. Dicek teh make licinan. Deh. Ya lalaki saha moal kitu nurek mogor ngamar jigana rek ngamar goblok jigana kebugup popotongan aing. Belan itu we cuman itu aya tu rek mogor mah goblok. Balah balah. Dim penami tu di situ. Cek si Deden anggeun ada si Karya. Da aing pan tadi ngarieukeul lah goblok Jerman. Pan aing nanyakeun heula angge kungsi dibayaran ku si Yaya 30.000. Bisa nambah. Ngan aing waktu jeung si Karya ngakukeunana aing ngaran maneh. Aing nyamar si Darwis jadi si Misra. Untungnya poek na tetepa. Oh
Ulah metua aing judes teh si asal aing sare kaberangan teh sok ngalungkeun kaleng ka tengah imah. Judes. Judes metua aing mah. Sok ngajegene maneh tara. Coba eta. Coba. Bagi menor wae, bagi bahaya anjir. Bahwa lama kutang lagi nyambleh sebelah. Kancing lagi berwarna sih ya. Bahwa lah kerja ngaing, lelaki odong-odong dan bari udud. Ari kutang warna bodas di kaputan ku benang hideung. Bala mah pamajikan aing teh bloot. Tapi ayeuna mah meni geulis. Kita minta dengan baheula mah kukuna ge harareudeung. Lempengna ge kitu tak ingkut. Baheula, baheula, baheula ida. Ya nama depan kuang saya dioperasi. Anjir make lipen. Bawa lama tu bisa intro bawa lama. Bawa lama bendrong nage nong neng nong neng nong neng nong si Adi bawa lama. Asia, alok nggak oke, goblok sih. Asia, tukang gambang nggak oke. Kasep incukula Bambang dasa wali krama, hah? Incuk? Incuk senakulan. Dah nu ayak diharapun hidup. Deh. Mutlak Linggasari Indung Hidup. Tumpah! Gening ya teh anak kaula anu lahir tina rahimna baheula ieu waktu keur umur 40 poe ditinggal dedeg ku kaula. Tersangka ayeuna geus dewasa Kasep kabina-bina untung teu ngaraka aing rupana untungna teh ngaraka indunganna. Hampura ama hampura Kasep ama teu bisa merek kanya aku cara lahiranna. Amak geus teu bisa mere harta mere banda da amak geus ancur-ancuran karaton leungit sakarupana geus leutis kabeh lamun kitu ayeuna amak bakal mere kanya akut cara lahir amak bakal nitis kawaruga hideup. Keur umur 40 poe ditinggalkeun ku kaula. Kasep ganteng. Moal kitu anak aing nu ieu pemain drum ornito. Boah ieu si Dika kitu. Tapi ayeuna amarek merek kanya aku cara lahir ama bakal nurup ngabacu ngaraga sukma kawaruga hidup itung-itung ama nitipkeun roh ama da ama geus teu bisa ayeuna cicing di mana-mana sakalieun cicing di tatangkalan anu gede sok digaranggu sok dipentaan nomer togel.
sok jadi pananyaan dalang-dalang anu eueuh panggungan. Ajeuna mah bakal ngencikna warga hidup kaseh. Lajeng Prabu Rahwana Prabu Dasamuka Raja alang anutus perlayan. Maksad bade lembet kana warga hingkang teraden Bang Dasawali Kerama. Nanging numutkeun caturangga Bang Dasawali Kerama Dewi ku pangarti anu suci nyata pangarti resi Pandeta Santana Gopta. Teu bisa narima roh rawana dumangsa kumara di alam unya istu hirupna angkara murka. Rahwana ngajerit maratan langit ngeceak maratan jagat ngarasa kepanasan ku waruga suci na Bang Dasawali Kerama. Prabu Rahwana Prabu Dasamuka mangsa lembek ka gua garba hingkang peternakan Bang Dasawali Kerama jomret maratan langit ngeceak maratan jagat sumambat ka para juwata marasa. Panas mitoha. Boro-boro dengan ari geus kieu mah anak sorangan geus teu bisa nerima. Dadeuh kaseueuh padahal amat teh mutlak hayang ngancik dina waruga hidup itung-itung amat teh ngaping ngajari hidup anak kieu. Tapi bunga amat kacida sabab hidup istu teu bisa kabawa sakabaka ku waruga ama anak istu lamokot ku dosa anak. Najan bari nakitu ama istu bakal nutur-nutur ti kajauhan sabab ama hayang merekanya akan hidup. Ama bakal ngaping ngajaring bakal nyawang ti kaanggan kasep. Salawas ngadiri ama bakal nalingakeun kana naon rupa perkara nu tumiba. Toha nuhun geus ngatik ngadidik anak kula karunya teu bisa ngarasakeun pisan kumaha ngeunahna jadi anak raja. Teu bisa ngarasakeun kumaha nikmatna hirup bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah. Prihatin hidup mah bageur geun weh najan amat teu bere naon-naon ge ulah ngamen weh nya. Kasep bagja bageur hidup diwirit ku pangarti anu suci marsi. Geulis tengkawin deui nya cu hampura akan jimat teu bisa mere naon-naon iwal pario we anu urut anu kungsi digadekeun ka si Warno anu lagrak ku si Adi. Ampura mitoha teu bisa mere udud. Boro-boro mere udud keur maneh. Judas teh bae lama ka aing sia. Asal aing hees calangap di asupan uyah sungut aing. Kekeot ya aing baheula aing duga tatangga ngaran si Atot gandeng ti sarena teh.
si Atot. Udah nama kuda teh. Asik. Untung BBJ sia lalakon ieu di kieu-kieu nya. Tenang we sing ngadi ke kabin. Lebihan wae si Emak Aris. HP nah henteu hurung oge. Si Emak teu bisa muka SMS, SMS ajan menta dibukakan ka tukang goong. Sanim pangmukakeun SMS cek si Sanim teh cokot cina obeng dicokot obeng ka SMS. Jadi goblok. Tibang muka SMS make obeng. Etana teh sora lamun ayat telepon teh titituit. Ini goreng teh kletik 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 jeung gitu. Ari meuli pulsa na teh tara leuwih ti 5.000. Ngegoceng we. Gitu oge. Ah geus gorengna sinan tong hayang ka panayagan lah urang dieu mah. Mending ka dalang eka we. Uhuh naon sia ah. Mending jeung dalang Eka, mending gue jeung dalang Eka mah ari nyeri-nyeri wae mah dumuk. Mal terembel kucacarekan. Ari sia geus kadaan kue jan sih. Ari nu hajat kunaon tuh hideung parasana pisidi jeuneuh. Padahal dagangan kuehna mah loba teh ngareuna teh kuehna teh tapi tempona aing ngawayang kunaon koret. Majarkeun teh cenah ceuk padangna teh untung loba teh ngakan kueh dalang beusi rusak sora cenah kitu. Parasana kueh getahan meureun. Leuleung penggeling jadi tetangga si Zohid ayeuna mah aduh. Aing power we dibawa ka Sturanda. Jimat didoakeun hidup si Bagja cu. Sakali deui hampura. Hampura. Aing ngajakan we sinden kitu karel kareta. Geleng ku aing mah aya batur aing sabab di neraka cina loba artis loba sinden. Aduh. Kiss bye. Muah. Mitoha. Teke oge ku aing nya. Dan teneleun aing najan ngomong gogorowakan ge moal katengin. Aku aing mitoha aing dicolok panonaan sabeulah. Colok ku aing colok sia. Da ye mitoha aing nu bala judes teh mitoha aing teh. Aing ku geuleuh-geuleuh teuing nempo mitoha aing bae lah aing mah tara akur jeung mitoha da. Aing mah nempo mitoha teh asa nempo tai getihan. Mitoha aing mah burut. Leutik burutna mah aya 7 kilo mah. Kumisna bodas peot untuna ompong diganti ku aing ngono ku untu anjing ame teu kaop nempo tai kana jiga basukur ya. Tuang nyen gamelan jadi rasa. Ya aing mun jadi kieu nya. Sing tong bebeja ka bapa aing kieu nya.
Deden apaan sia samplu jeung aing. Mitu aing. Wae geus keur sare dipencet ilungna. Cageur teu burut. Bala penyakit mitu aing goreng teh nontot bool burut ya. Goreng penyakitna teh kesrek. Kur-ukur begitu, conge deh bau. Ih, amit-amit ih. Meni gelo teh aing dia. Aing kur dahar teh ngambai weh. Culina teh hejo. Sia mah goblok tuh aing ngomong sia nyatu weh. Nggak sih ku aing digegel. Ari hayap modolnya sok taratahan. Mencretnya. Kena ping-ping koneng. Cek gelonya. Geuleuh. Aing mah geus jadi roge, aing mah najang geus paege, aing mah tetep pikageuleuhan aing mah. Ai soal bedegong mah aing mah gudangna cek silas mangga mah. Pabrikna aing mah. Konter aing mah. Neng nonggeng yuk. Baheula geuning urang keur bebelandaan, baheula neng ku Akang teh udag-udag urang bebelandaan yuk. Urang jujurigan ieu neng ngamisieun nya. Kumaha geus teu ngadeng ieun. Ngutung neng nong wae ngulitan tembang wae atuh sia teh. Tibang dibayar saparo goblok. Tong nemen-nemen teu ingin nembang. Dengan duh di perang wae itu geuning. Geulis euy. Pingpingna masih kena aya jahitan teh, Neng. Hah. Ya kasep ku amah mana di sawang di kangen. Nu tadi didongengkeun ku Eyang Prabu Rahwana teh eta teh bapa hidup Gusti Nu Agung. Ibu mungkin putra panjenengan. Anak geng atas cimat awak geng atas cuatas. Putra putra panjenengan ama. Najis amat jenulian nyata manusia nu angkara murka tu bapa dosa. Tapi putra hayang nyekar kamakana di mana aki matam kenana pun bapa. Duka yang ku tersangka tetapi banyakkan hati. Mana wisanis mantena pun bapa anak sejati. Wisanis mantena pun bapa anak sejati aki. Ibu. Senaos ayeuna pun bapa jadi ucap balaria dina kagorenganna. Tapi putra
putra panjenengan hayang nebus dosa-dosa nantu prilaku putra panjenengan ibu Nana Dawidi. Aki Nana Dawidi. Kasep calik jimat calik. Geus tong dipake ciri balilihan cuci. Hidup ularik mika ngewa perkara-perkara nugus jadi bagian hirup hidup manusia terlepas tina dua perkara cocoba jengko kuda cocoba sifat na pahit gogoda sifat na amis gogoda mangrupakeun dunya anu loba, istri anu geulis, cocoba mangrupakeun nyatana papait hirup. Tapi lamun urang ikhlas narimakeunana bakal amis karasana. Tah ayeuna mah lamun hidup memang rek nyucuk galur karuhun kapungkur mapait tapak kerundayan sajarah baheula. Jung gerak jug-jug hiji nagara anu katelah nagara Singela. Masih kene aya adina tuang rama nu katelah Gunawan Wibiksana. Ari nagara Singela teh baheula katelahna nagara Alengka Dirja mangsa dikawasa ku Tuang Rama. Ngan omat hidup ulah rek ngaku-ngaku anak Rahwana bisi pajarkeun aku-aku. Bisi pajarkeun hayang boga kadudukan. Tepungan we ku hideup. Nya. Bejakeun hidup ti Setia Karti. Mudah-mudahan we masih kene aya saksi anu hirup anu nyaksian baheula mangsa kalahiran hidup anu pinuh ku mega mendung paribasan. Nyaeta nu katelah Togog Wicumantri beungeutna teh jiga si Sungkawa percis. Tersunun eh. Jung ulah kemana-mana anak king ibu jeng sahalamun hidup ini tong dicarek tong dicarek gen sina boga pengalaman ulah cicing wae di pertapan bisi kurung batok sina mandiri ulah deket wae jeng indung bisi ogoan kene tersunun ya. Ibu nadapi doa deh anak king anak ibu sing selamat jimat sing selamat bager. Tong dipake cirik ingat sari. Dagas dewasa ina budak teh bisa nempatkeun mana anu bener mana anu salah. Beral anak king diandung pinuk kurestur jab jembar kupang dua niat anjeun mukakeun lambaran anyar naratas jalan nu pinuk kupang harapan jung sing selamat. Permios kau lalu neyang dah permios ku anak-anak ibu kasep jimat awat kade lemen ayah di malaman hati singat tengkano maha kawasanya permios kade bagut hidup bakal jauh jeung nu jadi kolot. Omat lamun di mana-mana hate sakumacak indung hidup tadi sing nganteng kana umur benggalam. Di dunya lamun urang loba kasalahan anu teu munasabah, nepikeun kanunggah kana tali balewat tangan masih kana bisa dibelaan ku jalma anu lian, anu ngarti kana aturan tapi engke jaga di akhirat moal aya bisa bebela iwat ku amal urang sorangan mangsa hirup di alam dunya beral bager lumbang. Ibu permius I
tansah nyembah kang pinuji sang tamtama arsamda. Untang wadya palamang kurumap kang paranglania. Nampuya daun ratan wonten kang samya kantun. Bang bang dasa wali krama angang nemu nembe bida. Pangeran Abdi Numaha Welas Tur Numaha Asih. Mungka Gusti Abdi nyuhunkeun, mungka Gusti Abdi sumembah. Mungka Gusti nang tayungan pun ana kalayan nyubadanan kana sarupi niatna pikeun nebus dosa-dosa nu jan ngaramana. Hayu geulis urang ka jero di luar loba lalaki anu teu rada geujeug, hayu. Sang tamtama arsamda ontang wadya palamang kurumap kang parang wadya anempu dauni ratan wonten kang semya kantun among nenggo nembe bida among nenggo nembe bibi jauh tina sangkaan hati walas ari sugante ngedengongkeun ku aki tadi lain bapak kaula rahwana sumuhun ama najan ama jadi ucap bala rea tina perkara kagorengan mangsa hirup di alam dunia tapi keur putra murek era ngaku jeung dasa wali krama anak ama prabu rahwana prabu dasa ibu wayahna oge aki nuhun nepikeun ka kaula tiasa mendakan naon hartina hirup tur naon kewajiban kaula gumelar di alam dunya bahagia lamun ieu diri bisa dibaktikeun kana jadi bapa malah mandara dosa jadi bapa bisa ketemu saeutik-eutik tansah nyembah kang pinuji sang tamtama arsamda ondang wadya palamang kurumahap kang parawadya anempuya dauh nera tan wonten kang semia kantun namung nenggo nembe bida Nusa
pemasinar, pemasinar bahasa dan sangat
tang tamar sama de undang wadia balame angku rumah kang para wadin anem puya daun nira Nu Agung nepi ka kieu nasib kula laras awas kula jauh tina sangkaan hate ari sugan nu dicaritakeun ku kersa jeung Eyang Santana Gopta telainpun bapa soreng tuang ramah kula tapi najan barina kitu keur kula morek ngarasa hina sanajan bapa kaula mangsa jumeneng nata di Alengka jadi hiji raja anu istu ngabogaan sifat angkara murka geus jadi kewajiban kaula pikeun nebus dosa nu jadi kolot kaula sugan jeung sugan we kulampah kaula ayeuna dosa kolot kaula bisa katebus saeutik-eutikeun wae mah kemana catrik pasantren nusok ngurus kuda ayo kadekan kuda yuk sumangat cika kadekan maya cika larin lahai kuda kuda lariu ayo lari aku udah kelar kencang rasa hatiku senang rasa ingin bergoyang Allah hebat balik ke mana Den kular kasih ngelak singelate belah mana Tegal Danas lamun teu salah singelate belah ditu nagarana empenamin saha kuda ieu ngaran kuda namina Cepi gaduh konter Cobi Allah Cepi sel nah ari maneh ngomong teh sanu katempo we sia teh atuh nya eta puguh kitu penyakit panon abdi mah ka mana karep abdi mah mantak abdi mah hirup batur hayang jadi lurah abdi mah teu batur hayang beunghar abdi mah teu hayang naon atuh maneh hayang jadi buuk abdi mah rumaos we tepira cita-cita abdi mah batur hayang konter abdi mah teu abdi mah hayang pusan aya teh didoakeun sih samalet selamat ulah lamun aya naon-naon sambat abdi tilu kali menyambat bakulan padong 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 pandar roti teh engke datang kue ka panggung asia di tukang seubeu aing mah diantep goblok sia mangga kasih gue ya indungna golis diranda deh nah aing lamun ngebayangkeun indungna aing sok buru-buru nyokot tarasi jeung hembodi eh ameh lesangna aya bauna aya rebos leupeuh yuyu eta mah kulat ngurus tunjung jelema teh eyang ibu di kantun api lengah lajeng Raden Bambang Dasawali kami tunggang kuda baris kasil lengah hei wah Thank you.
cika balik pancal bunda enas walah budeni walah enas saya walah Bang dasa wali krama bareng jeng datang na kueh ke panggung. Walah edas lah. Kamu kena ingin tak kueh mikari yakin kabeh aing aduh. Emut tak kueh wahai atau se kurang terendihan dalam yang gesan sempurin cak tunda dihancuang siang gesan alam. Wah ini urang kocap kenyataan di tapal wates negara Singa. Tugani walad wadia sesa-sesa mangsa jaman keagungan Prabu Rahwana anu masa kene hari ini leres lumaku tenda ku bendrong Yeah.
Iya. Desinggung mati. Iya. Kumpul aja. Laskar, kabe, udut, kurang sapi, urang, kumpul, kejo, sapi, kaula, nganjuk. Ngegendra mana gacang gacang habis ya nago aing gacang Come here. Pegel aing cangkeng di si pehong. Edas. Si reuneuh di kadebong. Gusti. Ka mana? Nun nundutan. Nu seseden hay. Gagap udah boga dunungan teh meuli eungap teh aing. Jabatannya malu dengan wibawa ngomong nak itu. Cocok. Lain. Coba. Beol. Bejakan. Kuku. Jari tanganku jempol semua. Dia, oi. Dunungan geus nungguan buru-buru si oi ah. Ya kumpul batur kumpul ah. Urang hiji tarkare mun kape kumpul. Bareng mawe ikhlas sesama. Walah. Balik akai goblok sia. Ya jauh-jauh di Bandung ku aing diteang keur ngadosenan di SSN Tangah Gendang ku aing ngawirangkeun aing sia. Lain tukang kendang ku salah sia teu jauh wirah mah goblok. Turutkeun kendang ari sia teh kaos dalang dari patuh. Halo bos. Oh bos. Aduh liar bos, sorry bos, sana bos, kalah bos. Maju di mabuk dewa si goblok.
Asia dengan mabok wae acu unggal poe teh. Tiba heula teu eureun-eureun acu. Mabok naon sih teh? Topi miring anjeun. Oh, topi miring. Geningan aya laguna, topi saya miring. Bundar goblok. Apaan topi aing? Arek miring ke arek sawe ke topi-topi aing. Pusing-pusing deung sia goblok. Di bataku aing. Aduh, aya teu kontrol kula ya. Berapa botol siang minum? Tilo, coy, tilo. Tilo botol? Iyalah, nak gaul. Dinung kabe? Yang enggak. Nusa botol ku aing dibikin kapa adong ame pohon terus mere bara duit ke aing. Jadi siang mabokan dua botol? Ya, enggak. Pukul nusa botol deh, maku si Charman dinung. Jadi ngan sabotol sia? Ya, entok kudu sabotol di malengit. Ari sia mabok naon atuh? Ya eta mabok ngan leungit ka mana? Jadi lieun. Diuk sia diuk diuk diuk. Wala. Ai sia teh nyeri awak, ih pokoknya nyeri cangkeng aing nonton jadi ieu anu turun berok. Menir rosa kitu ah. Geus heula duaan we heula lah. Mendapat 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 si lesen bosan soloyo sabara taun karak kadang ngilang nang ieu dak tagas terapi ke kawanan ibu sepulpe sabab dewi di luhur gunung.
dina keur ngalok mamot dina awewe na keur ngampret ka ati ilang sang wayang jaman Mang Sohid jang bulan yang bu nukeri hibatina kina sok ngojek di Johar dititis asih ti kurnia sedipa pati lumampaya ing puri satekane usik kuning ya tresula wasi ma
maneke ngurim maneke ngurim senciang rawulung ya rawulung oi bagus hai ya. Ngarah naon make teu ngarah sareng parangsana aing hayang seuri meureun goblok. Empat wae anjing. Balik mata beler wae bae. Awong kana dulungan anjing seuri meuli ha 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 ha. Biasa wae atuh ngarah naon si seuri kitu ngarah sareng naon. Biasa wae atuh nyala. Prasna matak sohor tibangun ya bau gat. Bangalok kos kitu. Ih, sete naon acuh karep wae. Senyum wae. Bae kae. Aing liar wae goblok ya, aduh mabok ae. Lungleng wae lungleng beda. Atuh jadi teh memet tugas teh atuh diguyur heula, boro-boro de goyor aing arek sare ge gandeng ku si Goldes. Susu. Yeah. Syukur hei. Ha? Beban cek. Kedau. Gandeng atuh dulu mangkeur ngomong aja, keur ngomong sok ngawak mangkok wae. Keur antep. Bagus. Bagus hei. Pret. Pindah nu aing teh mah nyari hayang aing tapi taeun banggo geto-geto wae ka mana batur eta erna kawas asa ngadenge urang gombong sia. Anu se anu sejen hei ngomong muni kitu ganti geura letah lah colok coba bebek bejangan hai nundutan hebat sia teh cicing atuh nya aing hayang ngomong gegeran anu beda nu sedem colok lewae sok lewae cocok jurig lamun teh hayang jurig cocok panon coba blak cemek. Bejaan kukuruyuk kekeh aing meni eungap teh asa maena ngomong ge atos mengker hay bagus hot pedemen tah maju iya maju ya emang urang luar negeri wah ai daing oh kuat moal ti guling what Wat. Wat apa pangeran? Saya dan Belanda. Tibang ti Belanda, Belanda Depok paling. Saya suka makanan dari Eropa. Sabar seperti makanan dari Eropa yaitu ongol-ongol. Goblok di Eropa ongol-ongol. Eropa belah ditulengo. Saya paling suka makanan dari Brazil. Apa itu? Seperti jalabria. Si anjing. Jalabria di Brazil. Goblok. Jalabria mah dikepuh setan. Jalabria di Brazil.
yang saya paling suka makanan dari Inggris yaitu apem. Ortodok tanya. Oh, belum. Cuy, Belanda cina. Aing hayang nampiling ge teh. Jigana ieu urang Belanda kabawa tsunami teh. Kabawa gempa. Ya coba kumpulkan sadayana. Coba eta. Wah. Eta bahasa kolaborasi. Saya ingin nempok. Aduh anjing. Ai bagi hendak gua ieu dilungan ieu. Diruksak wae bahasa. Muni saya ingin nempok cenah. Tolong rekan-rekan kamu dikumpulkan sadayana. Semuanya. Coba babuk kadinya euy lah. Geuleuh aing muni izin. Amit-amit jabang bayi. Oh bata sih lah. Saya suka. Maju deui. Saya suka makanan ringan dari Hongaria, yaitu lotek. Lotek matirawa kuda setan. Aduh, aing bagi hina gua ya. Rasaan darah tinggi aing naik kira. Kumat ya, kumat ya. Aduh, bisa loksun aing. Aduh, tia pamacitan kena. Nah. Empo. Saya suka. Naon deui wae? Naon deui wae? Makanan dari Paracis. Yaitu sang tahu. Goblok aja ngerti teh mah sang tahu. Satau. Allah gedongan aing blon ya. Dungan aing blon deh. Ngan alus milik we anjing jadi pimpinan ge si eta mah nyogok. Jangan betul deh. My friend here. Quick leader. Here we will discuss very important problem. Look Navy. Slow down all of you the way. Nah, untuk deh. Tuhik yang itu ngerti. Kemari. Kesini. Kadil anjing. Anas aing Inggrisan cuman teu ngarti goblok. Ayo kumpul. Kareman kabeh kumpul. Coba eta. Ya celak silek geun. Mun muter eta kitu. Dah. Geus kaleret deui wae. Amit amit jabang baik. Karunya ye incuna mang bao. Beli kos buah mana mah eta sirah. Dehem si goblok. Kampul perunggu nu kuring. Asyarami di sadana karumpul tenunggu uing jerami arasana si anjing pantun sore rame nana haon sia teh malah aya sia anjing ti iseun da beungeut ka iji deun mulai kitu anjing ah buah kurma buah kelapa di pantimu mulus batokna kajal matong nempo rupa anu penting alus bacotna ini bacot goblok kawas kanaon ni siate kumaha beungeut jelema mah papanting disambar geledek lamun sian sambar geledek deh ngalonjor teu eling-eling ka aing tong sok ngaledek
bisi dida korku aing. Coba eta. Tegeuleuhan wae lah. Urang bacak meuli sambeleun dipungkus mah ku kertas koran anu botak tapi kasebeleun alus nama dipaehan anjing panuju lah panuju ngambek tuh ngambek lun jamparing kena nadahan melenting ku anu lawan lamun aing dipaehan siap wae ngiririwan anjing. Ikarawang arek ka Bogor jalanannya ka Bandung heula artina nya eta jauh teuing anjing diuk salik lah hah diuk main we coba eta ai sia semut ku bau-bau teuing anjing ah. Potong untuk na belah dia bodong. Dangdalan Hendi goblok sia. Aduh yuhuntu. Coba eta. Anjing. Muat lubak kutu modal dinya. Diuk si aja kumai budegong dengnya goblok menimbung eleng ngomong hati aing mati batan eleng ngomong mening keneh mayahan kita aing capek aing ah kuat sing jalengnya aing ngomong ngeriti korok aneh sih nampu aing lembang itunya cok awo salam bunyakin lembang itu mai wadah aing tuh gitu anjing dah aing ngerasa ngewa lembang itu ya boro-boro sih anu nempuh tejakan aing nu ngerasa kena ngewa lah janje tuh nya aing ngerasa ngewanya hayang si anjing tapi tahu itu si goblok teka haja berupa oi makhluk kumpul ni kumpul batur tuh iya saya coba eta et ngenahin oi sisi laut manye ya anjing buta goblok di kuburan merangsakan sisi laut jenang rame ya ayam etel pisi digolek ya coba eta ayam etel pisi digolek ya ayam wow ya dalang aam ya dalang ya aing wau ye tukang gambang na ye Mang Enung wah rebun aing yo sisi sawah lain di laut sisi sawah ye beda aya babagi geuy aduh si anjing so tau ye nu anu teuneuleup ka ijideun teh so tau teh oh aing wau ye nu nyindena ye sacing ijah galunggung cici sareng teh awang wau aing nu ngarebab ye si Enuk aing rek murut heula ah. Ayo kumpul batur kumpul.
kumpul. Busut. Busut buntu. Buntu hurung. Buntu hurung sapa? Busut. Buk, busut cukur tuh cukur. Cukur, Pak, gondrong cukur. Busut. Lasi. Busut. Gondul. Anjing. Rasa sama jabri gitu nah. Monyong siap, monyong siap, monyong. Awas si monyong kerka Saudi di kontrak 2 tahun si monyong. 2 tahun. Husut. Dah. Aisyah ngomongan uu wae atuh basat busut wae atuh. Sangaran maneh. Us. Urang mana? Udug, udug. Duduk-duduk. Duduk-duduk. Duduk-duduk mana? Curug. Bener tepat. Anak saha si maneh? Dudung. Oh, Mang Dudung. Oh, anak si Dudung. Sumohon. Ari indung maneh? Bu Mumun. Kabogoh saha kabogoh? Kabogoh boga kabogoh. Pugo. Syaha kabogoh maneh? Yuyun. Bisa wae bener ya. Minta minum cabang bayi. Eta maneh lamun hayang barang dahar kumaha naon wae kadaharan maneh? Huduk. Kerupuk. Kulub syuk. Cucur. Cucurut. Geuleuh anjing. Ari nginumna susu. Dah. Omongan lah. Mahal, goblok mahal. Mending sia nginum spiritus. Yes. Bung. Kemalam menyebut topi. Tudung. Benar. Repa. Jangan goblok. Tanpa dipikir deui mah bener ya. Lamun nyebut rokok udud. Cepat pisan jawab-jawab. Lamun rokok urut puncung. Tadi pikir pisan rokok gede surut. Bener cepat. Bisa wae. Iya anji monyong. Aduh aing mane mules di pos sungutna ih. Mane cangkel monyong wae. Ah. nyebut kolor si hayona. Bungkus bujur. Bisa wae. Bisa aja goblok. Mene ayang seuri anjas. Naon? Anjing. Bengo jebak gitu hayang disebut anjas goblok. Ruksa. Loba uget si Eye. Oh, dulur urang naik atuh ka panggung Mang Eye teh nya. Lamun nyebut kutang sia. Nah, kutang moal jadi kutung. Pugu. Naon kutang? Mungku susu. Bener bisa wae. Kabagia aing anjing. Aduh aing ngadenge susu kuat ngadadak sempit jalanna. Yeah. Ye.
lamun nyebut cancut. Cancut, cancut. Jalana jero awewe cancut moal jadi cungcut. Moal sok. Naon sok? Salah ku aing dibabuk ya aing. Tinggal cangcut, ayo naon cangcut. Calana jero awewe cangcut. Bungkus. Bungkus dewa siapa geuning? Bungkus naon? Bungkus. Heh bungkus naon? Bejakeun. Bungkus. Heh bungkus naon cenah? Ya ejak ka sebelon si anjing mah. Lamun aya ragaji di ragaji ku aing sumutna. Sok kaset bungkus naon bejakeun. Heh bungkus, bungkus, bungkus. Aduh, ya sumut anjing. Mending labatan beurit sanjung goblok. Ampun dengan jika na sia mah dilahirkan ku indung sia sumut heula kaluar deh. Ya di, para jina salah ngabedol. Ngabedol sumut. Jeung si Tala maneh wae teh si Tala. Kapinaon ka dinya? Dulur. Oh, paingan. Sarua monyong. Naon teh cangcut teh? Naon bungkus naon monyong? Ayo. Iya. Bungkus bungkus suuk nututung nyumput. Goblok. Biheum teuing tutung nu pamajikan aing mah biru. Kunaon sih Kang? Geuneuk di dagor ku aing. Nesia diuk ah. Cumohon dulur dulur uus duduk dulur dulur uus duduk uus duduk uus duduk dulur dulur pulan cemantok diembat kuai gede gila gede nyala dibata kuai anjing sia. Siapa nyawa aing jeger pasir jengkol. Kabeh ka aing urang teh nyebut abang goblok. Abang-abang teh aing sia, abang madun. Mantap sia. Wah! Anjing. Menisal sumut aing dicium si anjing. Disun, alah. Homo goblok. Kumpul, bantuan kumpul, ah. Kumpul. Aing kolor ijo. Entong dikitu-kitu aing sieun. Jurik sian ku jurik. Anjing jeruk sian ku jeruk. Goblok. Aing kolor ijo. Bapa aing kolor logor. Indung. Indung aing kolor soek. Keluarga kolor anjing. Pamajikan aing teu dikolor. Abeh babari meureunnya. Hirup aing eueuh ka sieun. Polisi aing teu sieun. Tentara aing teu sieun. Tah lamun ku hansip aing sieun. Sabab hansip lamun nembak nu diincar suku nu beunang hulu. Oh sieun hansip. Patlukan hansip soreng teh teh geuning pula. Alus kene sieun ku hansip. Pamajikan aing mah sieun bukan tong keresek. Ayo kumpul kumpul kumpul. Kumpul.
Oke, selamat malam masyarakat Pasir Jengkol dan sekitarnya. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Perkenalkan, nama saya Asep Irama. Apa kabar semua? Baik-baik saja, bukan? Ada peribahasa mengatakan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit ke ngajuru, bersenang-senang ke sesapu. Kayang aja deh kalau suatan lah. Anda mungkin sudah mendengar lagu yang dulu saya rekam di dapur listrik. Dapur rekaman setan. Lagunya seperti ini. Tuhan, tolonglah hamba-Mu. Dari sengsara karena cinta. Al-Fatihah. Ya, tunjukkan di mana kuburan Cina. Di warung bambu, itu di warung bambu. Santio. Berdagang di warung gablek sorak itu. Pamer harapan aing. Aing yen sorana sumbang teh sombong. Kopi dangdut mah babari goblok. Masalah leuteh, nu hese mah kopi susu aing diindung ku sia. Buang lagu keso hot tataya lagu mah lagu anak muda anjing Pasir Jengkol teh lain kampung setan kota saking kotana di dieu tukang kendang ge aya dua hebat mah royal Kibao jeung Mang Sohid kota. Seniman unggul Mang Aye tamah jam lagu zaman Firaun dagang tahu. Dedeo mah seniman loba padalang Hendi baheula masuk minjemkeun golek ka engka baheula mah si Hendi. Aya-ayana mah di tukang cageurjang. Sok jagaan son aing kade sanim hati-hati. Kudu asak curiga. Duh hampura Kang cageur nuhun Kang sing loba rejekina amin. Lagu mah anjing dak ngora. Aina zaman email, zaman Facebook. Naon sia lagu? Zaman Facebook aing mah lamun cara komputer Corpo Duo. Iya, canggih. Ya mana on anjing komputer teh nu hang teh kasabar geledeg error. Aku anak muda dong. Anu dibawakeun ku mata. Mata saha de mata sia. Coba eta. Engge aing musik. Musik. Dari awal aku tak pernah percaya kata-katamu. Karena semua kulihat dari parasmu. Saat ku melihatmu, kau sedang berduaan dengan seorang yang
aku kenal. Oh, oh. Coba ya. Kamu ketahuan pacaran lagi dengan si dia, teman baikku. Oh, oh. Aing pegat ya anjing. Pegat aing, pegat aing. Pegat wayang Paul ya. Oh, kamu ketuaan. Terus diserahkan. Ah, anjing ah. Bang loge tuh dangdut aing hayu. Aing mau lagu dangdut. Sia nyaut nu maot teh kamari penyanyi. Anu laguna senyum membawa luka. Geuning aya penyanyi anu ngaranna Magic Jer. Magic Jer cedan. Si anjing, Magic Jer mah wadah kejo goblok. Aduh anjing. Ngerakeun. Aduh anjing. Aduh aduh anjing kesel-keselna ieu pujal aing nontot. Aduh. Ieu ngarah naon pujal aing dipaku payungan. Moal salah ieu pagawean si Tangkung Rakendi. Oh, jaman si Dadi. Poho aing ngabateng cadek neureun teu bareng tahun. Lamun ngalakeun. Galak teuing aingna. Ari bageur teu depan hayangan barurang wae datangna. Jam 12 si Sinis can datang anjing misia. Si Awang ka anjing teh si Awang. Datangna jam 12. Ih anjing nembalan wae sia. Cici. Anjing aduh ada kali-kali kita kajedok. Tung nembalan wae. Aduh ndak. Haji Awang nembalan ndak. Aduh belaan aing ndak. Aduh. Anjing cacing sia jarman. Anjing jarman kajeng dong cici. Tua anjing di pohon deh. Anak gaul sama beda. Senyum membawa luka. Tengek. Anggur merah apa sayang? Eh, balik. Eta mah abang madun kehen. Aduh si Eras ya ku si Cepi adi beceng sia. Abang madun yang selalu memabuk anjing. Pahili. Eta nepekeun kapabeli terumpak ka si setan. Anggur madun. Si madun mah anggur nangan hiji. Sanglir. Gede sapula. Anggur merah yang selalu memabukkan diriku kuanggap belum seberapa. Wah khusyuk. Khusyuk ya, khusyuk. Dahsyatnya bila dibandingkan dengan bool ayam. Aduh anjing ngerusak goblok. Mata lebih dahsyat bool anjing. Pohon. Pohon. Dilatuhin si pohon tadi pake. Sementara aku harus menyulam kain yang rapuh. Arab ya, Arab lah, Arab. Iyale, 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 iyale. Yale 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 balon kemarlina rupa-rupa warna hijau kuning kelabu merah muda
Sardinabil Paletus balon hijau. Dua! Coba eta. Tapi terbalon ini ngapung lah. Hatiku sangat kacau, balonku tinggal ku pegang aurat-aurat. Aduh, nemen-nemen tuh yang siap-siap. Aduh, nepikan karena wajin pemajikan siap-siap. Kak, jempol aja di lemak, liwat. Tak kaji aturan merek masyarakat. Coba ya. Aku kurang. Cukup siate. Pun tak pentawai atuh. Nyata mentah di dia, aing mentah di mana? Apaan cek sia ulah punta penta sia ulah sote sia asik kita batur mah ulah bejakeun kasih carman lamun ngomong ulah kenceng-kenceng bisi coplok HP naon HP teh untu palsu. Wah nya dek, ayah jelema urang hadang dek bisi jelema teh telik Mangindra Jala. Nah, telik Mangindra Jala teh. Aduh bolaon goblok. Gaul pisan. Ari telik Mangindra Jala teh mata-mata. Mata-mata. Mata sia. Anna riwuk kayanya tanah Bambang Dasawali Krama. Sampun dumugi ditapal waras negara sini. Hey. Elara jagat pramudita betara tersang. Ditapo wates nagara singla loba dedemit nunyiliwuri setan memindah rupa kelong murek ngewone. Eh, detio. Wayane arantikan nyingkah di iya tempat sabab wede kesan petapakin lelempang ewa di jalan setapak iya gera nyingkir juri gera nyingkah setan mantau kelong urek ewa lampak lebang bang dasa wali krema terdaking pertapan setiap nyara. Diuk siah kasep kasep tesopan hirup teparang sana aing juri jenak. Petugas aingnya adalah ulah ditempur rumah sia. Aduh meni kesel aing. Nya kudu rumah sia we atuh gableng rupa kawas jurig mah anjing. Tarimakeun meni nimbung disebut jurig ku baturna boro-boro sia aing di adina cieun ku sia. Sangat kenyataan